Tah kitu. Da intina mah kana ibadah. Sadayana urang mah umat Islam mah. Benten jeung orang kafir. Muter hirupna teh jang dunia. Isuk-isuk angkat ka sawah, angkat ka pasar. Kalakuan kafir punten, saya seorang kafir, kalakuan kafir bisa jadi di urang. Enjing-enjing angkat ka sawah. Tos ka sawah uwi. Terus hasil tua hasil ti sawah kenging atos 50.000 100.000. Beserkeun beas, biasa tuang jag-jag. Bobo enjing-enjing ka sawah deui. Terus naon dagang deui. Gaduh artos 50.000 100.000. Meserkeun tuangkeun dituang jag-jag bobo deui. Orang kafir kitu kalakuanana. Henteu nempel dina ibadah. Acuk dianggo jadi gelap sakitu we. Tuangeun dituang janten tai kitu nya. Teu aya kalakuan ibadahna. Urang umat Islam dina tuangeun teh urang enjing-enjing angkat ka pasar kenging artos alhamdulillah Gusti syukur abdi gaduh rezeki Gusti 50.000 100.000 dipeserkeun tuang salat lohor Allahu Akbar tenang dan geus boga duit salat lohorna oge kitu nya. Jadi aya ibadahan enjing sakian sontenna salat maghrib terus salat isya wengina salat tahajud maca Quran enjingna damel deui. Tah kitu eta teh umat Islam mah kedah aya ibadahan. Ulah sampai poena teh muter we nya dunia iraha ngajina, iraha maca Qur'anna, iraha salatna, teu aya peningkatan dina ibadah. Eta teh asal teh tina syahwat akal anu akibatkeun urang sadayana hoream ngalaksanakeun ibadah. Bisikoh kalawan sikoh.